445 Hijriah. Berarti malam Sabtu ayeuna teh malam terakhir di 1444. Rebo 45. Gitu nah, mudah-mudahan usia orang berarti jatah hirup orang di alam dunia kurang 1 tahun. Seperti rokok Pak, dikuring beli rokok sabungkus, sampai dikurangan ngapanya? Hiji saja ya 12 batang. Hiji. Umurnya sama gitu Pak. Seandainya umur patokannya 63 ya. Sekarang sudah mau memasuki 1445, berarti tinggal berapa tahun lagi jatah hidup kita. Maka kesempatan kita menikmati dunia ini sebelum kita berganti nama, sebelum kita berganti posisi. Ti asalna nama menjadi satu nama, yaitu mayit. Ganti arah, asalna orang nantung jadi jani. Saya sebelumnya mayit boleh ditangkarakeun, tapi di mana-mana geus masuk kana liang lahat, posisi mayit disalijirkeun ka belah katupun. Kadang-kadang kita nggak sadar, kita sendiri akan di situ. Maka dengan berjalannya waktu, dengan pergantiannya tahun yang sudah kita lewati, mudah-mudahan apabila ada yang kesalahannya, tentu orang sebagai manusia tidak terlepas dari kesalahan. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni kesalahan orang sadana setelah ataupun kita barokah hadir ke tempatan. Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, kullu insanu, hadirin kaum muslimin wal muslimat, pergantian tahun, pergantian hari sekarang ini menjelaskan ada waktu yang telah kita lewati. Apabila yang dilewati kita ini semua dipakai ibadah, menandakan sekarang hadir ke tempat ini adalah bunga ataupun buah dari hasil yang telah kita jalani. Apabila ada kesalahannya di masa lalu, maka hari ini apabila kita berniat datangnya ke masjid ini, niat melaksanakan kewajiban kita yaitu thalabul ilmi, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menggantinya niat kita ini menjadi niat kifarat dari dosa-dosa kita yang telah lalu, kecuali dosa-dosa sabul mubiqat, yaitu 7 dosa atanapi 7 dosa anu penghapusan dosa teu bisa dengan sholat, teu bisa dengan duduk, harus ada waktu yang tertentu. Di antaranya musyrik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ataupun murtad, itu akan mengembalikan kita ke posisi kita, ke jurang yang paling terdalam. Apabila dosa itu tidak sempat orang itu tobat atau Islam kembali, jahanam naudzubillah min dzalik. Selain yang itu bisa
bisa ditobati, bisa mengampuni pada Allah, maka Allah akan mengampuninya. Apabila dosa besar itu terbawa mati, maka jaminan Allah Subhanahu wa ta'ala neraka sebagai bagiannya. Lalu bilang demikian. Walaupun dosa kecil, kalau berbicara dosa kecil, kalau dosa kecil kita kumpul, kotrotan min kotrotin, sailan pasailin, lama-lama kumpul Pak, bisa jadi dosa gede. Maka dengan kehadirannya di setiap majlis-majlis ilmu, itulah cara kita berusaha membersihkan diri kita sebagai diri yang pernah ataupun merasa melakukan kesalahan. Hadirin kaum muslimin wal muslimat, bahasan anu tos kalangkung perihal hanca simkuring perihal berhubungan dengan sholat. Kamari dugikana rukun sholat anu katilu nyata qiyamun ngadeg atau nabi berdiri. Anu kaopatna nyaeta qiraatul Fatihah kullu rakaatin, membaca surat Fatihah setiap rakaat. La tasihu atrakin wala sholatan illa bi Fatihatil kitab. La tasihu sholatan illa bi Fatihatil kitab. Tesah terjadi sholatna lamun deuk teu maca Fatihah, maka Fatihah dijadikeun rukun sholat dina nomor anu katilu. Kaopat. Adapun cara penempatan dalam kitab tafsir di antaranya sab'u ayatun, 7 ayat bismillah in kanat minha, lamun hek eta bismillah dijadikeun ayat Fatihah. Sebab aya berbagai pemahaman, ada khalifah di antawisna ikhtilaf para ulama dalam pembacaan surat Al-Fatihah. Ada yang bismillah dijadikan ayat Fatihah, ada juga bismillah tidak dijadikan ayat Fatihah. Intina 7 ayat. Soalnya Pak, kaurang oge anu istilahna bohanu ngadon, boh urang di antawisna datang ke di tempat ngiring berjamaah, begitu masuk imam urang ikuti makmum, imamna langsung alhamdulillah. Kira-kira pikiran urang gimana? Sebab urang teu biasa. Kacau Pak. Gimana sah jeung teu sah perasaannya. Jadi lain fokus karena sholat, tunggu nama fokus karena bacaan, sebab bismillah tidak dijadikan ayat Fatihah. Maka untuk malam ini kita supaya bisa mengetahui mau membaca diawali dengan bismillah ataupun tidak dengan bismillah, sholat ulang sah jeung urang ulah garider, ulah bengbatan khusyuk sholat ulang supaya urang manteng ka Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya jadi ibadah ka urang pikeun urang sadaya. Hadirin kaum muslimin wal muslimat, di antawisna in kanat minha, lamun sanyana eta bismillah dijadikeun ayat tina surat Al-Fatihah jadi ayat kahiji, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Eta nu biasa urang.
orang biasa diawali dengan bismillah. Tapi hati-hati sadawas orang bismillah dijadikan ayat utama dina Fatihah. Lamun kurang teu hati-hati mangka ayat Fatihah anu siratal ladzina an'amta 'alaihim bisa jadi anu katujuh ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, bisa jadi kadalapan. Contohnya begini, siratal ladzina an'amta 'alaihim, urang bernapas karena kayak ghairil, maka hukumna eta ayat berarti urang maca Fatihah 8 ayat. Kudu kumaha? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Menang eureun di dinya tapi dengan catatan sebagai hukumnya saktat. Ari hukum saktat teh menang eureun tapi ulah bernapas. Jadi lamun yang dirihan teu napas urang eureun sanajan eureun lama silakan, tapi jangan napas, kira-kira buat moal. Lamun eureun napas berarti kaituna jadi dalapan teu sah. Lain teu sah maksudna batal keseluruhan. Jadi batalna sorokat anu eta Fatihahna jadi 8. Jadi lamun nek salat anu bangsa 4 berarti kudu tambah jadi 5. Salat anu bangsa 3 jadi 4. Subuh jadi 3. Lamun nek Fatihahna jadi 8 ayat. Kumaha lamun nek terjadina kaayanana di rakaat anu terakhir, maka eta ge ulah dibatalkeun salatna mah, ulah diawali tina takbiratul ihram deui. Nya tambahan berarti jadi 5 lamun bangsa 4. Ta eta kajadianana lamun bismillah dijadikeun ayat pertama. Aina langsung ke Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terus katanya siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kudu dan dirinya Pak. Boleh bernapas. Berarti ayat nu katujuna ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 7 ayat keneh Pak. Rek diawali ku bismillah, teu diawali ku bismillah, asal bentukna 7 ayat maka sah salatna. Nah, kumaha lamun kajadianana? Urang nanyakeun, kan tara make bismillah. Naon hasilna anjeun menang bismillah teu dibaca dina nalika baca Fatihah. Kadang-kadang ngajawabna maca, saya juga cuma disirkeun. Kalau seandainya maca bismillahnya disirkan seperti dina niat. Orang niat sholat asar dina hate, tapi dina ucapan ketika ngucap sholat duhur, maka sah hukumna sholat. Sebab naon? Hate lebih utama. Li'anna lisan yu'awinu ala qalbi. Sanyana lisan nulungan kana hate supaya begitu ngucapkeun niat hate hat mulut ulah naroweco. Ingat kana naon ngomong sagala rupa, maka lisan nuturkeun kana eta niat. Tah lamun hek anjeunna berpendapat maca bismillah ngarap tabarukan tetep salah keneh jadi 8. Soalnya lamun hek memang berkeyakinan bismillah bukan termasuk ayat Fatihah, jangan dibaca. Yakin hati lebih utama dalam pelaksanaan ibadah.
terutama di salat, kecuali membaca surat-surat selain Fatihah, kecuali surat Bara'atun. Surat tempatnya itu tidak boleh diawali dengan bismillah. Sedang menceritakan masalah perang itu. Maka dengan menceritakan masalah perang kita berawali dengan bismillah, sedangkan bismillah itu diantawisna labdun jalalah kadituna di antara Rahman Rahim sifat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismi al-bauhar kujalin. Bismi majrun bilbah. Walamat jari kasulun dari tumpi airihi. Ar-Rahman atau Allah ismul jalalah. Rahmana sifatul awal. Ar-Rahim sifatul sani. Anu mapanan di dunia, papanan nikmat di akhirat. Anu mapanan nikmat di dunia, sarang di akhirat. Jeung anu mapanan nikmat di akhirat hukum. Atau sebutkan ulama bahasa anu mapanan nikmat ageng di dunia jeung di akhirat. Tur anu mapanan nikmat alit di akhirat hukum. Lamun yang dihitung-hitung masalah nikmat gede kene nikmat anu terakhir, nikmat rahim sanan. Sakabeh jalma anu asup ke alam akhirat, tidak semua orang mendapatkan sifat atrapi rahmat rahimna Allah subhanahu wa ta'ala. Sonan eta mobil khusus diberikannya ketika waktu di akhirat. Orang kafir tidak akan mendapatkan. Maka umat Islam akan sempurna menjadi 100 nikmat. Hadirin kaum muslimin wal muslimat, jantan pembacaan Fatihah, sabab Fatihah termasuk rukun sholat, ya. Rukun kaopat, jadi kedah diperhatikan kurang sadana. Baik sholat yang bersifat berdiri ataupun baik bersifat sholat fardu, bersifat sholat sunat, bersifat munfarid, bersifat sir, bersifat jahar, maka wajib membaca Fatihah. Maka Siburi menamakan surat tidak ada pilihan. Tidak boleh kurang, tidak boleh lebih. Itu sholat Al-Fatihah. Kecuali surat, baca surat sabada, surat Fatihah, sunat muakkad, surat pilihan. Maksudnya surat pilihan, contohnya disebutkan surat pilihan Al-Ikhlas atau Qul huwallahu surah ayatnya. Anu salah hiji, maka dia mata ngabatakeun kana salat, berarti anu diterima anu tilu ayatnya. Buat ayat pilihan ataupun surat Al-Ikhlas atau surat naon wae, boh anu panjang boh surat anu pendek, di mana-mana macana aya nu salah teu mata ngabatalkeun kana salatna. Kira-kira kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Mamu geus gadi aduh. Panjang ya alamat jam sabaraha. Allahu Akbar. Langsung ruku saja. Sah sanajan saayat. Yasin kan sebagai salat pertama. Maka ketika kita melaksanakan sholat berjamaah, jangan terfokus atau nabi harus fokus kita sedang berjamaah. Imam baca apapun suratnya, kita jalani, kita perhatikan supaya sholat kita tetap aman, sholat kita tetap sah sampai akhir. Hadirin kaum muslimin wal muslimat, berhubungan dengan surat Al-Fatihah. Tadi sebelum disebutkan surat Al-Fatihah sebutkan Ummul Quran. Surat Al-Fatihah disebutkan suratul munajat.
surat Al-Fatihah disebutkan surat sifat. Apa sebabkan ada surat sifat? Ay sifat kan obat. Ada salah satu sahabat Rasulullah ngadongkapkan Rasulullah bari nganuntut me 30 ekor. Sebenarnya Pak lamun 30 ekor. 3 juta lah kali 30. Ya, gede. Di mana ya Mak? Simkuring tadi cek eta sahabat Rasul digeron ku ahli Korea pamimpina diseret ku kalajengking. Eta jalma mekat ka simkuring pangubarankeun geus beak dekat hese cajeun. Maka didongkapan untuk para sahabat. Di antara eta sahabat, cek eta sahabat coba nyunkeun cai. Dibacaan cai dipamacakeun surat Al-Ikhlas 7 balikan baris 1 kali napas. Kira-kira bisa mau berapa? Jadi maca nang eta sahabatnya Fatihah 7 wihan. Bikaromatin as-suratul Fatihah dibacakan 7 bulan kawan 1 kali nafas tika geus kemung-kemung eta mulutna nahan nafasna. Begitu beres terakhir muka aya nu muncrat karena eta cari teu loba ngomong sahabat kasihkeun. Begitu diinumkeun jeung begitu diusapkeun kana eta panyereudna kalajengking harita kene si bisa teh kalaluar Pak. Kalaluar eta si bisa cager pengalaman. Maka cek eta kepala suku sebagai hadiah kami akan memberikan 30 ekor kambing. Ada atau dibawa? Nyata ngadu ke Rasulullah, rumah Rasulullah kekayaan sendiri. Kalau begitu mah minta 2, Rasulullah diberikan 2 dikasihkan. Menang Pak, jalan dak urang mangan saukur jalan. Barokah maka eta surat Fatihah disebutkan surat sifat. Surat munajat setiap orang doa, ya, setiap orang doa pasti diawali ku membaca surat Al-Fatihah, maka disebutkan surat munajat. Surat anu sok dipake munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Eta perihal nama-nama sebagian surat Al-Fatihah. Hadirin kaum muslimin wal muslimat, sigure mangga salin naon saya berarti beres Pak. Yang kemungkinan pembahasan surat Al-Fatihah dina rukun anu kaopat mungkin bisa mencapai 2 kali pertemuan. Simpen melok-melok salib sok kejadian model kejadian ayeuna berhubungan sifat istilah informasi dimulai dari televisi ujung media sosial begitu gencar bahkan lebih cepat dari istilahnya bayangan kurang can ngalengkah informasi menetas penapesa kan HP. Bahkan ayat berpendapat kunut hukumnya bid'ah. Kita coba jelma anjurkeun anu tarang kunut dina waktu salat subuh terutama. Simbolnya muka Futuhatur Rubaniyah syarah adkar anu menjelaskan kunut bid'ah dan ukur ayat hiji hadis Pak. Di antawisna hadis, nah, di antawisna Rawiyah an Ibnu Abbas, hadis anu diriwayatkeun ku Ibnu Abbas annahu sanyata kunut bid'atun bid'ah saur ajeuna. Oke, hadis anu diriwayatkeun
disebutkan ku Ummi Salmah annahu sanyarang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naha anil kunut, ngalarang kunut. Berarti dua hadis. Sasesana tina ieu hadis, bahkan hadis anu dua eta disebutkan dhaif, lemah, tidak bisa dijadikan hujjah. Di antaranya hadis-hadis anu sahih wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqnutu fi sholati subhi hatta arad dunya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teureun-eureun ngalaksanakeun salat ataupun ngalaksanakeun kunut dina salat subuh dugi ka akhir ajalna. Bahkan dina sebagian hadis Rasulullah sempat nunda syahron summa tarakahu fa'amma fi subi lam yajal fi kunutin hatta faraqad dunya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan kunut di setiap sholat fardu anu 5 ya, duhur akhirna kunut, asar akhirna mereka pakai kunut, maghrib pakai kunut, komodi subuh. Tapi Rasul sempat meninggalkan karena eta kunut selama sabulan kecuali kunut sholat subuh. Menjelang ajalnya Rasulullah perkiraan 1 bulan deui kang Nabi teu ngalaksanakeun kunut. Tapi kunut subuh Rasul ngajalankeun dugi ka akhir hayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rek di mana jadi bid'ah? Tek ke mana para ulama tidak mengesahkannya. Rasul bahkan hadis-hadis yang jarang diriwayatkan oleh Umar meriwayatkan, Abu Bakar meriwayatkan, Sayyidina Utsman oge ngariwayatkeun, Sayyidina Ali oge ngariwayatkeun langsung ku obat sahabat eta. Hadis eta diriwayatkeun sonon sahabat eta can pernah katinggalin salat berjamaah jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu termasuk hadis marfu. Tingkatan hadis ayah hadis hasan ya, ayah hadis sahih, ayah hadis marfu. Bid'ah salah hadis atau disebut hadis dolalah komo deui eta. Anu sebutkeun hadis dolalah eta mah jijieun kurang Arab kusabab manehna tukang dagang keur di pasaran teu laku kumaha carana cuma ekiwan berjalan sumaha daganganana hayang laku. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-badinjanun dawaun min kulli da'in. Hadis lain seliwat saliwat jika hadis lain dalam bahasa Arab. Al-badinjanun tanya eta terong sajama anu ngadang terong ieu terong teh jadi obat maka saenggeus maca eta kalimah teu saeutik loba pembelina jadi laku dagangan eta mah hadis eta mah matur sanan jinjinan orang-orang pasar. Tapi sebagian hadis hasan ku ayeuna ku masa akhir zaman ayeuna kurang termasukna di antarana sebagian hadis hasan teh nyaeta jalma anu pangkat hadis hasan bisa nalar 5.000 hadis ya. Hadis sahih bisa nalar 15.000 hadis. Hadis marfu jumlah antara hadis hasan jeung hadis sahih jadi 20 ditambah 20 eta hadis marfu.
Kuayana di zaman Rasul, di zaman para sahabat, di zaman tabiin anu sebabkeun hadis hasan teh eta para tabiin teh mampu nalar hadis 500.000 hadis. Hadis marfuna, hadis sahihna mampu nalar 150.000 hadis. Hadis marfuna bisa nalar jumlah yang tadi 50.000 ditambah 150.000 ditambah 150.000 eta jalma disebut hadisna hadis marfu. Iya, maka bisa hiji hadis berani membid'ahkan apa yang telah Rasul jalankan. Mungkin itulah strategis bagi orang-orang yang tidak mau umat Islam berkembang, tidak mau orang-orang banyak yang beriman. Maka kalau secara sekaligus ataupun langsung tidak akan mampu, maka mengambil jalan tengah, perumpamaan diruksak dari dalam. Memasukkan ide-ide di mana eta pada melantek nikah haram. Aya wae anu kebanyakan tidak terkecoh, oge aya oge anu terkecoh. Hadirin kaum muslimin wal muslimat, sakitu singkuring mudah-mudahan bahasan singkuring nume aya manfaatna dikeun urang sadayana, renungkeun dikeun urang sadayana. Anu rasa itu matina Al-Quran sareng hadis, anu bodoh nama kalau kata matina kabodohan simkuring. Dialog cekap, akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.